Iya hadiah, kalender, kaset, dan akhir doa. Dan ada juga foto bergambar Kang Ubay. Nah, iya serang Al-Habsi, penjuk kesuksesan. Cung siapa yang mau ngacung? Ngacung dah si bapak eta pak. Ayo pak, adik pak. Eta nu ngau jaket hidung, bapak dia. Abi ngacung. Ayo naik. Hiji tah, dua pak, seorang deui ngacung. Oh, ti bapak eta ngacung. No batik. Nah, eta mohon. Awak pak, adik pak. Oh. Eta. Hiji deui bapak itu nu tadi ngacung. Mana yang budak lain bapak-bapak. Awak pak, adik pak. Hiji deui pak, adik pak. Bapak mau dijadiin mau jaket. Nah, jaket eta mohon. Naik pak, naik. Akang turun, duaan turun. Gantian ini. Dia pengantin hebe ya. Salatullah salamullah. Tepuk tangan. Rasulillah. Tuntun. Salatullah salamullah. Ala Yasin. Habibillah. Salatullah salamullah. Kali. Ala Taha. Rasulillah. Salatullah salamullah. Ala Yasin. Habibillah. Awasalna bi bismillah. Wabil hadi Rasulillah. Wa kulli mujahidinillah. Bi ahlil ban ya Allah. Minum mulai teh bener ngajawabna. Siapkan minum. Siapkan balap terus. Tepuk tangan atuh. Mana cari cing wae, mana mah keur usum hujan. Siapkan. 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 Mari kan udah disiapkan teh maot. San Wasta Nami Epi Akang Nami manta Anda gaduh kene bojo gaduh gaduh nah sing ngeureuyeun sing reuyeun heeh teh hayangnya paksakeun we eta huntupan beak tina susu teh teh susuna susu nged susu lanyet atuh saya lanyet dikenyot seteng masih kene masih kenyot masih dikenyot oh teh hayang oge kanyot teh kenyalah ngan urang mah teh hayang susu kitu mah sok karacunan pamari ge nu ngenyotnya susu nini teh modar hiji rumah tangga teh kudu nyoo susu astagfirullahaladzim kudu nyoo ilmu me boga budi pekerti nyoo susu kolot-kolot bekian betul nyoo ilmu ieu nyoo susu dua pamajikan pangmeuli kencang tut astagfirullahaladzim cangkaleng ti pamijahan bari jarah meh kuat anu kitu wae di keur naon ente cangcut masker siapa eta kunaon ngalamun wae ya kurang bere duit lah aing tadi amplop beurang ya jeung ngalamun wae jeung anu boga hutang. Iya. Sodakoh mulut. Sakuan bisi leungit. Karek adi kitu-kitu kanu kieu.
jagoan. Hiji kudu apal nikah teh pardunaad. Dus. Pardunaad. Dus. Ayo sabariji. 7. Astagfirullahaladzim. Aisyah kunaon tara ngaji atuh. Parduna adus aya 7 gerak. Incu geus raweuy. Adus teu apal. Ieu kumaha hirup? Aya 2. Hiji. Niat. 2. Zakat. Zakat. Kadua na teh ngawasu badan. Kucai seluruh badan. Ti awal dugi ka akhir teh bersih. Ngeus sakitu. Lamun eueuh mah ngegebrus kana Balong. aduh. Matak kudu ngaji rutinan tah pangarsa ajengan. Adan-adan atuh geus kolot teh bisa kaburu di adanan. Budak lahir adan, hujan gede. Guluduk, Adan. aya juring, Ada. majikan bawel. Adan. Pemajikan bawel, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pemajikan bawel adan. Heeh bener. Geus tong ngalamun wae geus dibere duit anger we ngalamun atuh seuri. Terus nu ngabatalkeun kana wudu teh hiji, Hitut. kadua pantel Lengan. jeung saha. Jeung pamajikan. Ka mana we ngajawab mah. Lu penting mah menang duit. Nu katilu ngome. Kanjut. Astagfirullahaladzim. Ki. Gih. Terus deui. No. Modal. Astagfirullah. Ka mana wae. Aduh. Oh bener batal wudu teh da modal mah bener. Apalan si bapak ieu mah. Heeh ka mana we ngajawab mah nya. Ngajawab kubul jeung dubur. Nya rek kaluar ti hareup rek ti keluar ti tukang. Anger eta teh batal nya. Terus Nabi Muhammad teh lahirna teh di Mekah. dimakamkeun di makamkeun di Maroko. Dimakamkeun di Kebon. Astagfirullahaladzim Gusti nu agung. Tadi makamkeun di kebon. Dilahirkeun teh emang di mana? Di bumi. Di bumi saha? Di bumi abdi. Ya we. Saha nu ngaheujeun? Indung. Minum. Mata kurang teh kudu Nyandung. Astagfirullahaladzim. Kudu nyantri atau nyantri li nyanung. Untuk kecoplok yang sayang nyanung nih. Yang hayang nyanung nih kolot-kolot. Nabi teh lahirna teh poe. Rebo. Astagfirullahaladzim. Poe Senin. Lahirna teh malaman tahun. Hijrah. Tahun hijrah. Tahun. Baru. Astagfirullahaladzim. Tadi bejaan Kang Ustad tuh. Sorangan emang enak yang tahun baruan. Kolot-kolot sih mah. Batur eureun tahun baruan teh sieun corona sih mereka tahun baruan sorangan. Babakaran, bakar ikan, bakar leungeun segala dibakar. Tuh. Lahirna teh poe Senin. Malaman tahun gaji. Gaji. Tahun gaji. Baik lah ku mamang we. Mamangnya penting marah.
Me. Ngaji. Naon jeung rame di kumaha teh. Ramana teh Raden. Raden. Prabu Siliwangi. Astagfirullah. Sigana mah si bapak ieu mah turunan Pajajaran. Raden Duloh. ibuna Yaminah. dibabarkeun di Mekah. makamna di Astana. di Madinah, lain astana deh. Terus we astana gerak. Di Madinah, astana. Rukun Islam aya 5. Pancasila 7. Pancasila 7. Tah nu kieu ditewak, Pak. Ngarobah-robah Pancasila. Mantu Pancasila 7. Hiji Islam. 2 Iman. adan subuh cing alus di Mekah gajina teh gede dah alus adana. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ayo adan subuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah. Oh gitu. Di abdi mana adan kieu teh ece pas paranti ngasupkeun mayit kana liang lahat. Supaya mayit teh teu hudang deui. Ya hadiahna. Ya. Manikeun mang meh teu cicingan wae, teu cicingeun. Ya. Mun leuleus dibalur-balur wae eta. Nyari waos dikumur-kumur nya eta. Iya bisa rek sakolakeun budak SD, SMP, SMK dan perguruan tinggi. Pami yatim piatu gratis sampai wisuda. Tapi tong dikitukeun nyerieun mah teh. Tong dilipat-lipat nyerieun. Di kudu ngukut ngukut Berit. berkah atuh nu kitu malin berit. Coba berit mah ngukut Ucing. Astagfirullahaladzim. Tingali itu foto ustad, foto ucing. Hah? Foto Ustad. Atuh ucing-ucing wae. Antak balik ti dieu teh pamajikan teh kudu Koreh. dikoreh. Ngoreh naon? Tapi emang bener, ada emang. Nu kieu tah ikhlas lillahi taala bakal jadi jalmi ahli surga. Siapkeun. Namanya ku abi kudu diinum. Ah gitu atuh siapkeun. Nah erek deui mah. Nya ngameakeun urang tuh. Tah ieu pakainya aya gambaran tuh. Oh aya gambar Akang jeung Ustad Alapsi. Nang kenangan jadi bobo teh asa digegepan ku Awewe. kegepan ku kaos dan ku Wis turun kan itu ah. Nggak geus bae da geus kagok geus salaman ah. Ya non. Tepuk tangan alhamdulillah. Sepuh-sepuh picontohan orang masih kena kersa ngaos. Pangyanakeun jang. Awas. Pangyanakeun. Tungtun maksud teh. Si jengkang. Pangyanakeun misi gebis. Tungtun. Ih eta nu nungtun teh kumaha geus.